Naon, Bos? Kayaknya dawung si Ujang nih lila nya euy. Oh, Bos. Eh? Urang ditato alusnya. Ah, sia main boga tato we kitu nih agul. Gagahnya. Ah, heuh. Sieuneun euy batur oge tato kitu naon cing. Aing ditato. Oh, bener. Halus. Mering enak mah eh bebenangan teh ya. Loba nu teu salatorna ampun euy. Bos, setor bos. Nah, euy setor tengan sakieu. Oh, boh. Oh, anu ieu na enak mah nu salatorna. Aing. Ieu geus moal boa di warungna ieu euy loba anu nganyuk. Ai Cibawang kumaha aman Cibawang? Aman aman ya. Oh, keun bae geus aman mah lah. Tenang, Bos, ku aing tah aing enak geus ditato. Heeh lah. Urang teang lah. Siap Macam-macam lah mah, Bos. Percaya aing boga tato ieu tah. Heeh. Bisa Bakal hade, Bos, ya. Amun urang kabur, saha nu ngudag? Heeh heeh. Hah, siling mah borok kongkorong ieu segede jurig ai setor ukur ah, ukur 5000 perak. Kumaha atuh gadag teh maneh mah. Boro we kongkorong segede kieu. Ari gawe teu warak-warak acan siling mah ah. Geus sakieu barudaknya namanya. Oh. Jeung dewek we isuk mah urang teang lah. Siap, siap. Kagok. Siap lah. Mun unggal poe meunang we sakieu deuk kumaha atuh. Oh, siap lah gitu. Paduli lah pang ieu jeung si Jamil oge. Nya. Siap. Ayo.